Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini saya Abdi Kusdiana akan melakukan wawancara hal-hal yang berkaitan dengan berbagai tradisi yang berkembang di Kampung Bancai. Wawancara ini akan dilakukan dengan beberapa tokoh masyarakat di Kampung Bancai. Berikut ini adalah petikan wawancara dengan tokoh-tokoh masyarakat di Kampung Bancai. Dan wawancara ini saya mulai pada pukul 13:45. Sebelum saya melakukan wawancara lebih jauh hal-hal yang berkaitan dengan berbagai tradisi tentang Kampung Bancai, barangkali Bapak bisa memberikan informasi tentang identitas dari Bapak itu sendiri begitu. Jadi untuk memudahkan nanti dalam kegiatan wawancara. Mami, tempat tanggal lahir, pendidikan, terus sadi dinten di dia, gitu. Mangga Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Nepangkeun nami abdi Wana Odang, kaladasan abdi Edwin, asli Kampung Bancai. Dilahirkeun 6 Januari tahun 1974. Upami sekolah, kaladasan abdi ke sekolah, kaladasan Kampung Bancai mung biasa duri lulus SMP. Teras upami padumukan mah di Kampung oge tia alit dibikeun ka danget ayeuna abdi tetep di Bancai. Alhamdulillah panginten abdi kaladasan ayeuna salaku upami misalkan Bancai teh kan tos kawilang ayeuna mah destinasi wisata, upami dina wisata mah bisa laku ketua Kompepar, upami di budaya mah kaladasan abdi oge miring sebagai tokoh masyarakat atau tokoh adat atau nabi sepuh di Kampung Bancai. Terus kita panggil Pak. Mohon. Pak Odang lebih tanya. Mohon. Manawi tiasa diinformasikan mohon ya ke para mahasiswa di jurusan sejarah dan peradaban Islam kumaha asal usul justru kanana berkaitan dengan keberadaan masyarakat Kampung Bancai ya kumaha Pak Odang gitu. Panginten nya alhamdulillah kan di kadangan ieu da sanes apa tentang Bancai ya kampung nama salerna lembur di pesan nami sanes Bancai tapi negla mung waktu kisaran tahun 1800-an kampung negla eta teh nya kena bencana lah itu diratakan si kampung teh ku angin anu untuk nate si 7 kepala keluarga eta teh ngabancai anu hartos teh musyawarah Bancai itu musyawarah mun terus kaleresan saurna teh ngundang anu tiasa gitu kan angkeun upami saurna teh paranormal atau naon nu tiasa nu ahli kana bahasa agama mah ahli hikmah. nah seperti itu saurna teh tos weh tidanget ayeuna mah gentos namina entong negla eta ku Bancai satu Bancai saudara. Tapi cenah aya syaratna jadi kurang setahun sekali 50 syukuran jadi kudu tiasa ngarawat eta lembur seperti itu. Karena dugikeun ka dapat ayeuna panginten masyarakat Bancai khususna setiap setahun sekali teh sok diayakeun acara ruatan bumi. Sapu guru mah aya begitu ya. Panginten seperti itu. Nyata tujuanna panginten atana pe pengertianana asal tina kata nanti ngaruat asal kita akan ngarawat tadi. Tujuannya sebagai tanda syukur pandangannya. Alhamdulillah jadi naon anu dianjurkeun ku sesepuh teh ya ku leluhur teh begitu kana ayeuna warga masyarakat Bancai masih memegang tata tradisi. Dupi Kampung Negla kawit berdirinya tahun sabaraha tah? Namanya teh masih informasi awal tahun 1880 terjadi bencana. 1800-an.
Oh 1800-an. Janten 80 tahun kapangan tos aya apa jantennya? Panginten 1800 pami di etang mah kayeuna panginten sekitar 230 atau berapa ya? Terus 230 tahunan. 220. Terjadinya bencana gitu. Panginten sate acana jadi bencananya menuju eta panginten terus iya terus bermukim gitu di kampung Negla eta. Asalnya di daerah mana tah kawitna? Tah eta Kampung teh Negla variatif Pak, janten aya anu ti Garut, si ieu teh si Pendudukna teh. pendudukna teh aya oge nanti Sagalaherang, aya oge anu ti Sumedang. Segala herang Cianjur. Subang. Oh Subang. Subang. Nya eta jadi benten-benten gitu. Ya pemerintah naik ka pinggir rumah nya naon teh nalika di penyebaran Islam oge pengentennya kan jalan teh dia kan berdatangan wilayah tempat anu biasa naon namanya teh biasa mana sih tempat anu raoseun pengen terus da upami nalika abdi oge kantos ninggal tina nami-nami anu ieu nya seperti anu di Palitongo aya kan leluhur anu di itu kan apa Syekh Jamaluddin gitu kan sebagai Ismail Salehnya tina nami-nami ge muslim ya alhamdulillah janten begitu ka ayeuna ge masyarakat Bancai alhamdulillah semayoritas sadayana muslim. Dari non muslim apa ya? Nah, iya. Berarti pas dongkap pada abad ke-19 ngabangun permukiman pada tadi dia perkampungan penduduknya atas beragama Islam. Lantas tahun 1880-an pernah terjadi bencana, maka muncul gagasan di beberapa tokoh masyarakat di dia kanggo ngayakeun ya diantawisnya beberapa tradisi sebagai tanda syukur gitu ya kepada Allah. Mudah-mudahan teu aya bencana ka payuna bangetan gitu. Tah menarik bangetan pami kitu mah. Kumagi informasi awal di dieu katelahna kampung adat Bancai. Tantos aya beberapa tradisi-tradisi anu dilestarikeun ku masyarakat anu turun-temurun ti kapungkur panginten. Abdi hoyong uninga gitu. Nah di antawis berbagai tradisi anu biasa dilakukan ku masyarakat di kampung adat Bancai manawi ku paodang tiasa diinformasikeun gitu. Panginten nya alhamdulillah Pak salian ti ruatan bumi Mohon da panginten muktik galur nu karantas ku abdi di telah sadayana dan aya rezeki mah lebih dominan kan seueurna teh ritual-ritual anu berkaitan dengan panen padi karena Dewi Sri mohon karena kan aya oge nalika misalkan di ditu kan pemirsa teu acan bade naon namanya bade nyerang bade nyawada kan aya ngabungkat ya ngapag cai gitu. tamarawi kita tiasa disabatkeun hiji-hiji pertama ngarubat heula gitu mohon. Kumaha eta Rangkaian tina ruatan mohon eta prosesi ngarubat teh gitu-gitu. Tak prosesi ngaruat nalika diselenggarakeun teh kan menjelang tahun baru Islam. Jadi di saat minggu keempat di bulan Rayagung panginten nanti dina di lima acuanna kan patokan nanti kan dintennya Pak di dinten Rebo pelaksanaan teh. Katanya pan saur sepuluh Rebo teh nu sae cenah gitu. Lain sadayana poe sae. Tapi ya itu kan ciri sakampung cerasa desa saya. Nah prosesnya nanti Pak itu padat pisan jadi soalnya penyelenggaraan oge 2 dinten 2 wengi. Nah orang sebatannya rangkaian acara Mangga. nah sate acan ieu teh sate acan anu kanu kariha teh panginten masyarakat di teh nya istilah nama persiapan gitu kan badahut gitu jadi ayeuna nama panginten di tiasa oge dibentuk panitia gitu kan kanggo memudahkan kanggo bekerja sama sareng di pemerintahan RT RW terus gitu. Nah nu dinten kahiji si naon teh namina teh pas enjing teh jadi warga teh dibagi-bagi tugas Pak aya anu ngadamel sawen aya anu ngadamel teh aya oge anu ibaratna teh naon nya motong mending terus aya oge nu ngadiukeun sorena aya oge nu ieu tuang ngalawar aya oge anu seni gemiung sebagai hormatan kepada leluhur sareng oge aya
kesenian tradisional ya di dia. Nah rangkaian dina hari pertama eta teh seperti gitu teh. Tah enjingna panginten anu hari hakna pisan. Jadi enjing pisan teh masyarakat sadayana ngancerkeun tumpeng sareng kue Di mana tempatnya? di balai itu di balai terus seperti itu Pak itu kamarna nah namanya nyiru sareng tumpeng eta teh jadi anu tadi teh bentuk rasa syukur jadi istilah nama menurut nanti warga teh minimalna ieu gaduh rezeki sakedik teh hoyong katuang ku urang luar nah nyata kanggo suguhan tamu anu dongkap eta teh maksudna teh kanggo tamu-tamu uleman gitu. Terus oge aya nimbal terus oge aya nyangarak Dewi Sri teh atau oge aya sawer Dewi Sri aya Ijan Rosi aya oge meureun anu malam teh pertunjukan wayang golek gitu kan sauni gitu terus seperti itu nanti acara di Ruwatan ini. Eta penting tradisi nu pertama nu teh Pak. Biayana teh sana. Nah, upami biaya teh eta teh sadayana swadaya masyarakat. Swadaya. Jadi Eta mah pas manggupikeun kasadaran tah panginten. terus eta teh tadi teh apa rasa syukur. Insya Allah Pak. Kalau misalkan masyarakat senantiasa bersyukur, Allah pasti janji Pak sekarang. Jadi eta oge dibagi-bagi kelas lah. Jadi tergantung ekonomi nu aya di masyarakat masing-masing. Seperti misalkan orang kaya mah menginten kelasnya kelas 1. Mohon maaf. Upami misalkan anu menengah mungkin kelas 2, oge anu paling bawah di luarna kelas anu nya enggak berada lah ekonominya kecil gitu. Jadi dibagi kelas gitu. Tapi aya tapi oge Pak. Seperti kieu tapi teh karena rasa manehanana atawa tapi anjeunna cinta kana ruwatan. Aya oge jalmi anu biasa kelas akhir, kelas bawah. Tapi anjeunna teh punya ekonomi lebih masihan iurannya kelas 1 gitu. Begitu oke sebaliknya aya oge anu kaya tapi misalkan perekonomiannya lagi menurun. Nah, jadi istilah mah teh aya paksaan gitu. Jadi menetangna mah keikhlasan anak. Keikhlasan itu. Aya oge nu sedekahnya namanya teh. Sedekah itu jadi henteu masuk kena kelas-kelas itu tapi abi mah bade nyumbangkeun dulu. Aya oge misalkan terus bapak udah masuk kelas bayar tapi bapaknya masih nanti punya rezeki lebih deui. Sok abi nambihan deui lamun 200 mah sok abi tambahan 200 deui. Jadi bapak jadi 400 bah. Lajeng anu kaduana teh Nah, upami selain aya oge ruwatan. selain kuatan aya oge hajat mulut. Hajat mulut eta diperingati setiap hari mulut. Biasa di bulan mulut di bulan mulut sama sakit mulut di bulan mulut. Tapi si penyelenggaranya eta mah hanya dari keturunan leluhur itu yang satu itu kan dari Raden Ismail Saleh teh apa. Jadi Di mana Raden Ismail Saleh teh? di 400 meter palingan di ujung Kalibatan. Asal usulna gitu anjeunna. Nah anu di Sumedang sauna teh Sumedang. Nah eta mah jadi rangkaian acara ge mun sadinten itu kan ke makan waktu lama gitu. Terus aya oge naon namanya teh hajat solokan Pak. Hajat solokan. Atau katilu berarti tradisi nu katilu. Mohon hajat solokan itu tadi saya hajat solokan itu ritual anu mana di saat musim tanam padi itu supaya aliran sungai nanti berjalan dengan bagus tanpa ada halangan hambatan seperti itu tambah lebih ke hajat solokan kalau di hajat wawar Pak hajat wawar mah inginkan lebih ke hajat lingkungan. Jadi sinu kaopat tentunya. Penyelenggaraan teh di lingkungan masing-masing misalkan wilayah abdi paling ieu gitu gaya oge nu paling kidul cuma penyelenggaraan ge lebih ke minimalna setahun teh 2 kali atau 3 kali sampai setahun sekali terus oge salaras nama Pak upami berkaitan dengan ritual di Bantul teh banyak Pak mung lebih ke paling banyak itu lebih ke personal. Jadi bentena kieu upami misalkan aya oge ritual personal sapertos kumaha tah kitu. upami nu personal mah lebih ke misalkan kayak nikahan, sunatan, terus
ngadamel bumi, nganyaran, seluruh Pak itu meja. Jadi itu lebih ke personal dan nanti biayanya oke kan perlu nyarira gitu kan. Kan di dia mah ayat istilah tradisi seperti misalkan upami bade ngadamel bumi gitu kan Pak. Kada syukuran heula pertengahan anak kada syukuran terus beres oge kada syukuran. Jadi itu kan selalu seperti itu. Itu lebih ke dominan ke personal. Ya ini nengin syukuran kan tiap biasa unggal wakos gitu. Ya istilahnya kita melaksanakan contoh ibadah sholat 5 waktu itu kan sebagai tanda syukur. Betul. Dia meninggal karena ya beberapa foto dia yang memang unik gitu, walaupun di masing-masing daerah aya oge, tapi mereka tiap daerah oge aya keunikan sendiri yang gondang gitu tanya aya gondang seni gondang gitu tanya tumulan tunggulan namanya Salaresna kan nanti sih urpa di daerah mah seperti benyung, dog, rengkong, koengkang. kesenian anak masih kena aya Pak Masih, alhamdulillah masih. Insya Allah penginten bikin malam oge. oh gitu. Ya, dia memperkenalkan ke orang kali. Mohon. Sebari belajar seperti itu. Mohon dikerasankan samingon kapengger teh abdi nampi serat gitu. Karena mahasiswa sejarah dan peradaban Islam pada melaksanakan respek mengabdi yang tahu tujuan Anda ingin belajar di masyarakat hal-hal yang berkaitan sareng khazanah budaya, khazanah tradisi berkembang di masyarakat yang sudah dilestarikan sebagai kajian tentang sejarah dan peradaban Islam. Abdi welcome, sok silakan belajar hitung KKN ini. Soalnya nanti di semester 7-8 yang mereka akan melaksanakan kegiatan yang banyak banget. Nah, sekarang sebelum mereka itu masuk ke semester 7 dan 8, khususnya yang semester 2, semester 4, belajarlah bermasyarakat supaya ke apatis. Nah, tahu berbagai perkembangan budaya, yang berbagai perkembangan tradisi yang selama ini misalkan ada di wilayah Jawa Barat atau nanti di Pacar Sunda. Ya, kalau misalkan di antara mereka punya kelebihan dalam kajian ilmu tertentu, contoh misalkan dalam ilmu agama Islam, abdikan. Mungkin kalau ada masyarakat di sini yang memerlukan bantuan hal-hal yang berkaitan dengan informasi agama Islam, membaca Al-Quran ataupun terlibat di dunia pendidikan di sekolah, sok silakan begitu bantu masyarakat di sini. Terus kalau misalkan di sini khususnya di kampung adat Bance ada beberapa tradisi yang selama ini ada harus diketahui.